Duh, siang aja tejang mata mau temene ka beuda-beuda apa mah nyebakeun. Oh, nyebakeun. Heeh. Oh, ditumbalkeun. Kak. Masa buta. Oh, itu budak teh. Heeh, hodam. Ilmu hodam buta. Heeh. Saker? Saker gawok kadu berang dahar. Oh. Guys. Orang panggil ieu bangsa buta na. Heeh. Orang adukeun jeung cocokan uing. Oh, sok beng. Oh, benar. Wae uing teh kudu ada gawean. Aduh, kok nata buta. Aduh, jadi mbah ya. Undang buta na ya. Oh iya dah modern. Buta lain ya. Sakit buta na. Ih, abah geus sanggup. Halo, Pak. Manusia ya dah. Ieu si abah ieu cenah. Aya ngadukeun ieu yo, cocokan cenah inguana. Dah, aduh kenaon. Coba lagi budak teh. Salam halus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan channel kita Raja Semesta TV. Jadi hari ini kita kedatangan tamu dari mana, Sewu? Bandung. Dari Bandung. Jadi si bapak ini asal muasalnya sih dari Balikpapan, cuma dibawa saudaranya dari Bandung ke sini. Nah, dengan keluhan ini penyakitnya itu sesak, Sewu, perut itu kembung katanya, dan ini sudah berlangsung selama 2 tahun. Bahkan adiknya pun ya sama sampai meninggal. Nah, jadi kalau si bapak terus ke medis-medis selama 2 tahun ini ya tidak ada perubahan. Sudah kesana kemari lah istilahnya. Nah, kira-kira ini ada apa sih? Ada sesuatu. Maka dari itu kita buktikan sesuatu itu apa. Sok, bapaknya marah dulu. Pak Dendi bin Yunus Syirgam. Udah, Pak. Ya Allah, mengadilkan perkara kayak Bapak Yunus bin Bapak Dendi. Bapak Dendi bin Yunus, ya Allah, khalif perasaannya. Untung nyangka. Oh, kan. Hai. Lulus? Hah? Oh, balik ke desa lah. Oh, balik ke desa. Tenang. Sok ilmu alam. Angaran Allah. Hadir deh Allah. Rasul. Bes. Duh. Siang aja tejang mata mau temene ka beuda-beuda. Ampun. Ya aya perlu ieu teh ka abah. Teu salah abah mah dadahan, makana dicandak heula elmuna supaya kacandak abahna ka dieu. Aya priogi naon? Ieu teh aya priyoge kanu dongkap Pak Dendi. Saha? Pak Dendi arana teh. Pak Dendi. Modern baheula pernah aya datang ka abah titah kagawean ieu. Tah ieu tanu payung tah, punten. Sok. Heeh. Heeh.
Oh, mohon jangan. Ayo teh geus 2 tahun teu damangan wae cenah bah. Ah, Teu cager teh geus 2 tahun, yang geus berobat mah geus da angker kedah ku abahna. Ieu mah rek minta tulung teh mudah pangnyandakankeun deui gaib anu dikirim ku abah. Nyaeta bagi aya nu nitah meureun ka pungkur teh. curhat. Kirim. Kumaha apa? Sanes dikirim, Oh, Asep. kumaha Bah? Kumaha? Abah mah nyebahkeun. Oh, nyebakeun. Heeh. Oh, ditumbalkeun. Kak, Bangsa buta. oh bangsa buta. Oh, itu mereng-rengana. Ah, Itu reng-rengana. sekarep. Nya Man. eta ge bigireun abang. Aya jelema wujudah mah. Hodamna tinggal atuh. Aya hodam ada apa beda. Hodam mah budak beda. Eta meureunna reng-rengana. Oh, itu budak teh. Heeh, hodam. Ilmu hodam buta. Syaker. Saker gawok kadubrang dahar. Oh, Da dahar teh cerak kurang wae dirasa. Ari diasupan eta mah kanan kaleng kerupuk oge digayem. atuh eta mah atuh nemen teuing atuh aya jeung kaleng-kaleng nama. Waduh na beta. Oh, jadi kan riwayat ke meureun si bapak teh ditumbalkeun gitu meureun Bah. Heeh. Ka gunung mana, Bah? Penghuni gunung mana? Gunung mana? Bangsa buta. Gunung Sandil. Oh, Gunung Candil. Serandil. Oh, Serandil. Ari Abah di mana emang punten? Ah, Abah di mana, Bah? Abah di Japang Oh, Surade. di Japang Surade. Anu datang awewe lalaki ka pungkur, Bah. Lengapna lalaki Lalaki masalah naon cenah? pagawean. Oh, pagawean. Oh, da adina ge tos teu aya cenah, Bah. Sarua penyakitna teh. Hanya diletak buta meureun. Oh. Da gawok teh ya. Iya, kaleng kerupuk oke pada di Mandi membung kaleng gerubuk Konggo mah. dia mah, Konggo ada tuh suka. Heeh. Oh, kerja mandi gawe berarti. Da lain nyantet meureun ieu mah, Bah. Sanes. Jadi tadi sebakeun anu Mohon. bangsa nu kitu. Mohon. Mata penyakitna ge eungap. Oh. Eungap weh ditinihan ditumpakan. Kukupan ieu. Oh, pantes nu di imahna oge itu tuh ngap wae dah. Kurang duit. Tah, kumaha ieu, Bah? Supaya ulah dibawa kudu bangsa kitu. Apa kesiut? Hah? Iya kan gitu. Juga bisa duduk doang. Sih bisa nyebakeun tapi teu bisa ngayeukeun. Anya marabkeun bisa marabkeun. Nya nyokot itu bisa. Enda. Berarti kudu tempur heula jeung bangsa nu kitu. Nya ho. Oh, jeung urang ieu we kita gelut heula jeung bangsa nu kitu atuh. Amung urusan nyawa aja deh. Amung aing paeng orang-orang mah. Lain apa itu maksudna tuh? Jeung sesama bangsa mah meureunan. Oh ya sok ada. Aduh kok jeung ieu. Geus aruwo tuh balik. Apa urang panggil heula gitu, Bah? Putana, Bah? Urang panggil heula. Iya, bisa ada si Ujang dah. Engke ku ieu ku Pak Ustad dipanggil heula Butana. Ah, nyamangga aduh. Arif ulah kedeung. Kayak abah nu nyaksiana ieu nya. Di abah mah da kuwi ah. Ya kayak heula moal. Ya uing tenang. Ku uing dijagaan. Oh dijagaan buset teh. Opat-opat tilu formasi jagana oge. Moal tembus ieu tenang. Masih kuat. Siapa ya air agak amat 4-4 ya ada pedaing. Oh iya kieu udah. Pokoknya abah icing tukang uing. Sok saya jagaan lah saya. Tadi dia tukang uing. Saya kita ke jagaan. Ya ampun. Pusing sieu. Di jagaan takutnya eta. Nah, kabeh. Tuh. Enggak sama eta geus. Tuh. Ya. Panas teh ka abahna. Aduh, iya ada. Oh, kalau putih yang ada ya. Aduh. Ya, sih. Goyang Wah, terus kondisi selesep dia aduh. Selesep tiris. Penuh tulang aduh. Lino nya. Jaga. Bagus. Orang panggil heula ieu bangsa butana. Heeh. Orang adukeun jeung cocokan uing. Ya, sok beng. Oh, benar. Wae uing teh kudu ada gawe. Aduh kok nyata buta. Ari parapan wae bener rugi atuh. Oh gaweana mah. Sok abana mundur heula punten. Abana mundur saeutik. Tah di dieu abana. Buset deh. Biasa make nu kieu euy. Aing gagarek ieu tatamu bedaraga ge. Itu kan mah nanya. Aduh jadi embah ya.
Undang butana ya. Oh iya dah modern. Butana lain dia. Wadah ya. Oh media. Wadah buta ya, Bang. Jadi Juga dia iya. Dedi bin. Dendi bin Yunus. Apa? Alhamdulillah. Mana yang orang-orang ada buku nah udah tarang kalau gak gitu. Yang menguai kalau Tunggu tarang ya, Bang. Profesor. antara nyaman dan tidak nyaman. Allah, ya Rabbi, ya Rabbi. Menyatakan di alam eta Naon? eta buta teh menyatakan manusia. Lain itu naon sih. Bapak Gitu gini kan. Dendi Yang mau seorang tuh, Bang. bin Yunus. Khalid. Itu apa makarek ningali butan nak iya ya mah. Bedanya. Sakit butan. Ih, abang sanggup. Nang, Bang. Lawan vacation. Manusia ya dah. Yo si Abah yo cenah. Aya ngadukeun ieu yo, sawana cenah iwana. Dah, adu kenaon. Terbalik budak teh. Aing mah ngadu-ngadukeun. Ayo. Eta kan ieu ajeuna nu rek dibawa ku ajeun. Noh, Hah? Ah eta. Tuker cenah tah jeung ieu yo. tumbal kaulah. Oh tuker tumbalna. Juara. Jeung ieu yo. Ngarep da eta bambung baru jeung ieu mah. Embung kaulah mah. Sia nu kaing hareup deui. Lepaskeun itu cenah. Eta mah. Asa pernah tinggal eta mah. Saha itu. Pemimpin para bangsa gini. Oh, ketua jin. Sambil parut. Oh, Ya. Naon. Anjeun saja sebenarnya. Supaya dibebaskan. dibaskeun barunya. Wah. Pemda gantina we lah. Hah? Pemda gantina. Omal di rumah. Baik. Alam gaib. Nah, ganti alam baik. Pemda kerajaan wageng. Kerajaan. Nah. Pasukan ada. Nah. Sah saja deh. Kali atuh. Masya Allah. Kedingan junjungan dengan. Iya nu berekeun kan. Ada kuncen deh. Melo jeung kaula anjeun. Ya alim. Bulan tong Ge kaula teh ke nyuguhkeun ka anjeun. Darakan deui. Kaula teh mawa manusia keur ka anjeun. Candak itu lelembutan asupkeun. Kaluarkeun eta. Geus kaula arek ka kerajaan aja. Sak mangga Bang. Beusik da cak-cak lain. Heeh. Nun, Kehela itu pasukan heula. besok weang we lah bangga kaula kerajaan anyar beusi aya nu. Oh benar. Benar anu nepatan ya. Asa dok nempadan kerajaan. Sok bangga eta candak di lembutana. Itu, Di. Satukan bapaknya Pak. Kesini dulu. Gatus lah Dia anjeunna aduh masa mujaan mambung kau abah deh. Oh sieun. Amun ngajampe mah gitu. Siap. Oke, sieun lagu teh yang sabda palon mah. Oh. Bapak Dendi bin Yunus. Bapak Dendi bin Yunus. Perjanjian eta nu disebakeun. Detik anak pe jam ayeuna. Puncar ya Allah. Bah anjur. Jeroan. Buta teh tadi balik anjeun kalam kayangan. Kutukan dicabut kabeh. Jadi deui. Bah. Asli nama Ki. Ewa teh. Bangsa nu kitu teh. Anu boga mungkin mah Nah, atuh beto. Semar. Kalau tinggal di tadi katingali ku aki saha? Ah, Katingali ku aki saha? ketinggali Heeh. anu ngagadehuan itu. Dendi bin Yunus. Dendi bin Yunus. Dendi bin Yunus. Ya Allah.
lelembutan aja. Opa, cai sok asup hadir deh ke iraga. Raga sukma kebeh kena tempat nama masing-masing. Wisenena Dendi bin Yunus sukmana atau lelembutan hadir deh. Udah sukma kabeh tempat nama. Dendi bin Yunus anu sebutna tanahna sok hadir deh asup. Udah sukma kabeh Dendi bin Yunus sebutna angin hadir deh lelembutan. Perkat sukma A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Atas nama Allah Subhanahu wa taala yang menguasai antara yang nyaman tidak nyaman. Di alam semesta ieu, di alam gaib ieu kabeh rahmat ridho anjeun ya Allah. Urat-uratna daging tulang sungsum balung kabeh jeung ketina. Lancar deui kabeh, repeh deui, rapih deui. Alam karuhuna tanagana airi kabeh. Alam prajuritna tanagana airi kabeh. Hei malaikat tubuhna sok kahar deui, cang deui, terang benderang deui. Allah. Oh, ini sini abah. Sir engapna balik ka salah. Cai tirta maya, cai kesembuhan dari berbagai penyakit apapun. Hadir Allah. Waras temening jati temening waras walia kudrat Allah Subhanahu wa taala. Jaga disebutkan. Atas bawah. Rumahnya? Ada rumah. Iya, foto rumahnya. Iya. Bener. Semua ada tete. Oh, no chef. So, gaib kabeh muai juga. Kutukan dicabut kabeh. Jadi dewali. Alam syarabun tahan. Asup hadir jahat. Tukang cau mau. Ya, tukang cau jeung tukang cau. Model abah jeung abah deui zamannya saingan teh nya. Tara bapak. Antara apa pembangun? Saingannya yang para ustad. Nah, jangan. Oh, jangan apa jangan. Ada. Saya mau. Cai. Abah arek kual di cai mah. Lain ngeunaheun. Waras cek. Wajum. Cek. Abah oke sieun ya. Di dia mah diheureuikeun mah kitu teh. Oh. Nyai kieu namanya production. Tapi menambah mahal ini mah. Ya tuh mah. Nah, we kela berlain babasebar mah ali mah sieun we gogena. Bang perkara heureuy kitu. Di bareng 10 juta, 20 juta, 50 juta embung bawa. Oh, Bang. Soalnya naon? Hidup di alam dunia ngasih kali-kalina. Bener. Tah sekali eta mun geus bae. Ngabelaan duit 20 juta aja mah ya. Beunghar henteu pae heueuh teu Tah eta dumu ku aing deh. Neraka urusan. Gitu bener pura ya. Di Hampura mah. Subuhan. Sadayana ulah abah dari pewargi dapat jelema bade. Kita nu nitah pada moal abah oge. Cek bade geus meunang di santet.
Ada di santet mah mau langsung eueuh. Ning keneh sekalian di dinya nyebakeun kumaha sanggup teu sanggup geus. Berapa duit apa? Nah, nyebakeun mah teu mahal jang. Oh, intinya. Teu Goceng. mahal. Hah? Goceng 5 juta. Man nyebakeun? Tibang 3 juta. Oh, 7 juta. Mah gitu mulai ancak-ancakan. Hah? Ajak-ajak 2 juta, bahasa juta. Oh, acak-acakan naon 2 juta, Bah? Hah? Ati banget tuh. Hayam. Oh, hayam Pitik. 100.000. Pokoknya mau dijaga teh. Beli minyak, mau di itu geus. Sapangan geus we. Geus anjeunna di itu, kedatang bangsa buta. Tadi diberekeun fotona meureun ka Abah teh. Fotona teh ka Abah ku anjeunna cekelan fotona. Bari di ritual teh datang ka ditu anjeun rangkai datangan aki-aki di dia. Tapi lain aki-aki berujung jelema tapi gaib. Pokoknya dinya kita bakal disambut, tong lewas, sieun, sok ke aseup ka ditu, sandir mohon, aseup ke dinya mana ke amplop jeung kita. Jeung gaib eta. Nah, terus Masa sajana eta. Sajana mah teh tibang parokoyan jeung ngarujakeun doang. Ditu mah di abang disiapkeun geus dipanggil tah. Anjeunna mau foto ieu tah. foto ieu. Dua hiji harita fotona, Bah. Naon? Fotona merekeun. Ya mah kedua teh di mah pokona mah foto kadang-kadang mah gitu dan ngalina mah 2 foto di nyawa Dua bersama. foto berarti benar adina, Bah. Belum teh nyawa pokona mah abah mah. Nah gitu anjeun mah kan yang geus. Mereka abah tah. Kalau leuwih abah teh mah deui bah nuhun. Mereka abah teh 2 juta. Oh, jadi goceng meureun. Oh, sepeuing goceng kan. Itu Olah lakon teh. Berarti tahun baraha eta teh ingat ya? ya corona we. Oh, 2019 berarti. Awak corona sih. 2018 2020 kan hari itu. Corona. Nuhun atuh banyak. Budanya banyak. Ayo. Yang info eta doang. Moal Abah mah. Ini balikeun atuh. Naon Abah? Baca ini. Atuh nuhun. Abah pamit. Enggak. Ternyata sesuatu ini bangsa kami ini ya. Jadi ini mah bukan santet ya Sewu ya. Bukan ditumbalkan. Disebakan GM lah. GM jual musuh. Betul. Jadi tadi pun si Abah yang menceritakan kronologisnya. Orang datang ke si Abah ya mintanya berarti ini persaingan usaha ya. Iya. Biasa. Memang beliau juga salah satu pekerja bank. Ya, jadi kerja di salah satu bank lah yang ada di Indonesia dan mungkin ya itu persaingan mungkin posisi di jabatan. Iya, bisa jadi itu. Bukan bisa jadi lagi, iya. Ya pasti ini Pak ya. Karena ya wal ujug-ujug kalau tidak ada inilah, tidak ada perkara ataupun entah itu ini kalau secara atasan mungkin terlalu gimana, itu bisa jadi juga. Cuma memang yang menjadikan 2 tahun ini sakit itu ya karena memang disebakan yaitu ditumbalkan ke bangsa buta itu ya. Jadi ini juga buat para kawan semesta ini berarti ini bukan santet ini. Bukan, ditumbalkan disebakan GM. Oh GM jual musuh. Jual musuh Dan tadi jelas ya Abah sudah menceritakan kronologisnya. Tapi kalau sudah itu ya kuncian itu bisa mengasihin tapi nggak bisa untuk membereskan ya. Nggak bisa memberesin, harus berantem sama buta itu. Takut ya. Iya, karena si Abah juga takut. Karena kuncian itu semua kuncian turunan semuanya sih. Turunkan dari kakek buyutnya ini kamu gitu. Jadi nggak ada kunci untuk menaklukkannya kan gitu. Jadi hanya bisa mempersembahkan saja. Iya. Ketika istilahnya persembahan itu pengen disudahi, ya nggak bisa karena harus perang dulu sama itu. Atau harus bisa ada gantinya kan. Betul. Makanya yang suruh ke guhanya juga kan si orang yang tersebut. Gitu. Beliau hanya mengundang itu ya. Iya. Mengundang memberikan jalan ya. Tung sreng ngakman mere duit gitu ta. Rek maehan batur teh aduh teuing. Tapi kalau tadi sudah diputus, ini kan dirubah lagi ya nanti kasih bapaknya. Ya nyaman. Dan si denawanya juga, balat kaminya juga udah kasih ini kan kerajaan. Nah itu berapa suk pasti yang diambil? 4. Pantas sampai lulus ngalang layu. Air, api, angin, sama bumi. Itu baru 4. Kalau udah 6 udah nggak bisa ngejoprak. Nggak bisa gerak lah. Karena pernah saya 6 sukma yang di Sukamandi ngejoprak. Hanya bisa berbaring ya.
Iya, nggak bisa buka mata. Iya. Sekarang mau mati tapi Oh, belum mati istilah gitu. katanya kayak orang pingsan lah. Iya Kayak itu. orang pingsan. Padahal tapi napas masih berhembus. Masih gitu. Nah, dari kasus ini pesan apa nih yang bisa disampaikan terhadap kawan semesta? Ya, untuk kawan semesta, dalam persaingan bisnis itu kalau bisa tikung sepertiga malam, berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan datang ke dukun. Takutnya Ada karma untuk diri kita dan keturunan kita. Itu yang harus kita hindarkan. Mending tikung di sepertiga malam saya ya. betul. Minta kepada Allah apa Iya. yang kita inginkan, apa Betul. yang kita harapkan, apa yang kita cita-citakan. Karena kalau sudah menimpa kita karma itu, aduh berat. Berat Berat sekali. sekali. Termasuk jadi ke laku lampah kita Iya. juga. Nah, gitu kan. Cukup sih. Cukup. Nah, jadi buat para kawan semesta, entah itu dalam usaha apapun, bidang apapun, persaingan wajar, tapi bersainglah secara sehat ya. Iya. Syekh, ya. Entah itu di bidang apapun, ya tadi kuncinya kita meminta itu kepada ya Allah Subhanahu wa Subhanahu wa taala. ta'ala. Mungkin kita harus lebih rajin lagi ibadahnya dengan Betul. cara bangun di tengah malam. Iya. Tahajudnya minta kepada Allah Betul. bahwa agar diperlancar, dipermudahkan Betul. usaha kita, dijauhkan dari orang-orang yang syirik terhadap kita. Iya. Nah, jadi jangan main ke dukun ya. Udah mau bayarnya mahal, apalagi kalau udah nyampe ke Raja Semesta, waduh, duit mahal tanah harus dibayar teh. The tokcer deh. Aduh, kok orangnya masih hidup. Jadi ruginya double lah. Double Kita lah. kemarin angkat ka dukun, komo anu korban teh datang ke Raja Semesta TV. Aduh ya, jadi mudah-mudahan buat kawan semesta dimanapun berada, mari kita doakan ini si Bapak sehat kembali, Iya, normal sehat kembali, normal kembali. Tetap halus terhadap sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Assalamualaikum.